Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para warga sadayana. Tepang Desa Sekuring, Aki Lenghoi masih dina acara Kamotekaran. Alhamdulillah para warga sadayana tepang deui dinaungi ieu masih dina acara Kamotekaran. Taktosna Aki ayeuna dinaungi ieu direncangan ku paguron-paguron anu pantos siap di sagedengan Sekuring anu baris mintonkeun kreasi ti padepokan bangkit pusaka. Nah, bangkit pusaka alhamdulillah parantos aya di sagedengan Sekuring anu baris ngarencangan urang sadayana di TV sewang-sewangan ti urang Sunda kanggo balarea. Para geus sadayana supados teu nyangkolong kana waktos aki urang ngagupay heula saha anu baris ngibing dina segmen kahiji. Mangga urang gupay heula aya Cep Bila sareng Neng Ines. Alhamdulillah tak ayeuna aki direncangan dina wengi ieu ku Cep Bila sareng Neng Ines. Alhamdulillah Cep Bila bade ngibing naon tah dina wengi ieu? Pareret, sami sareng Neng Ines. Bade duet atau lebih bade kumaha teh? Bade duet. Oh, siap. Kula? Bade rampak. Mohon ku duet rampak gitu. Oh, bade rampak kitu nya. Oh, kedah tak kedah kieu sareng urang kalima kedah jentre. Kumargi ieu mah petarung-petarung nya insyaallah. Cep Bila bade paratus siap ayeuna. Neng Ines bade ayeuna. Atau bade anjing. Nya ayeuna atuh siap. Mangga urang sakseni Cep Bila Neng Ines. Thank you.
Ya aki nonton di tukang hebat Cep Bilal duh. Gerakana mani gesit. Tos lami latihan? Tos. Atos lami. Tos. Oh, ku gerakan-gerakan eta. Oh, sami sareng Neng Ines. Neng Ines tos lami dina gerakan-gerakan ieu. Dia teh dina wanda naon? Pareledan. Ai pareledan teh naon? Oh, begitu. Pareledan teh seperti ranginang. Oh, terus diganti gitu ayeuna mah. Oh, alhamdulillah. Tapalogi sadayana, alhamdulillah aki ngaraos reueus oge nya ku ayana kamotekaran teh kumargi ieu murang kali teh reres-reres motekar nya. Generasi urang sadayana anu patut diconto ku palawargi sadayana anu di bumi sewang-sewangan. Ta ieu salah sawios Neng Ines. Neng Ines ayeuna kelas sabaraha? Kelas opat. Nya tos lami nya ngiringan di Padepokan naon? Bangkit Pusakanya. Oh, mohon alhamdulillah. Cep Bilal anu ngalatihna saha? Dianggo mikna. Saha anu ngalatih? Teh Silpi. Teh Silpi teh di paguron bangkit pusakanya alhamdulillah. Iya. Ayeuna Cep Bilal tadi saat acara ka dieu latihan heula di bumi atau pingkuha? Latihan heula. Kumaha upami teu latihan mah teu kompak mun nya. Sami sareng Neng Silpi latihan heula di bumi. Eh, saha teh ngamina? Ines. Oh, Ines can diganti. Cenah cek Silpi. Neng Ines paingan molotot atuh Neng Ines. Siap Neng Ines resep kena silatnya, leres. Resep pisan gitu. Oh, mohon cita-citana naon? Pramugari. Pesilat Kampung Magari. Ah, sanes paraji, pramugari. Abong-abong sok silat jadi paraji ngodok nu kitu kan tuh salah atunya naon tadi teh sakali deui pramugari didoakeun ku akinya sing jadi suster pramugari keun wae atuh doa mah nu mana wae nya nu kaijabah mudah-mudahan ini sing janten pramuga. Nah ayeuna ka Cep Bilal cita-cita hayang janten naon? Tentara. Oh, naon dam truk jauh-jauh atuh ke kolot nanyarekan. Cita-cita teh hoyong janten? Tentara. Pajar ku teh supir dump truck cenah. Tos seueur palawargi sadayana nya supir dump truck mah nya. Nu penting mah ayeuna mah hoyong cita-cita teh hoyong janten tentara ngamankeun negara Indonesia. Khususnya Jawa Barat nya anu resep mamule seni budaya silat. Ta eta resep kana silat. Resep. Aya turunan ti bapa ti mamah silat. Ti bapa. Oh bapa ge sok rengke naik silat. Oh, kada iya ulah bohong. Bapak sok silat tara? Oh, sok. Bapak nu ngalatih atau sahar tadi teh? Neng Silpi. Ai bapak sok ngalatih? Henteu. Ah, atuh pecat jadi bapak atuh ngalatih. Udah, Neng Silpi gaduh raka Neng Silpi di bumi. Silpi di wae da. Pas Silpi wae nya. Neng Ines, keun bae da kudu diheureuyan budak ieu. Neng Ines, gaduh raka di bumi. Gaduhna kakak sepupu, ini wawatirun. Piwatirun, gaduhna kakak sepupu. Cina naon gaduh rakanya. Ibu masih kena ayah? Ada. Oh, kalau, oh gini bahasa Indonesia, ini lokalnya. Kalau ayah ada? Ada. Oh, naon gawe atuh dari mah? Aduh, nyanyi silhan, tukang kenang. Itu nyanyi silhan, si bapak ngarit, tukang kenang kene. Neng Ines, alhamdulillah, Cep Ipal. Teraskeun nya cita-cita Neng Cep Iqbal hoyong jadi tentara. Bila. Kebay atuh par kadinya ngarahna jadi apaleun kana ngaran kitu. Cep. Bila. Tah kitu hayang jadi tentara. Neng Ines. Paraji. Hoyong jadi naon Neng Ines sakali deui? Pramugari urang lojong kurang sadayana. Cep sahih teh. Cep Bilal bisi molotot deui. Cep Bilal Neng Ines nuhun pisan nya kana rengkerekna ibinganana saya pisan mun ku aki didoakeun nya. Tapi palawargi sadayana saat acana ieu meurang kalih ninggalkeun ieu panggung tah aya nu bari ngalangkung heula tah tingali ka ditu. Tuh. Aya teu? Aya. Ah, ngabohong sama aya. Tah palawargi sadayana saat acana ngalajengkeun kana segmen anu kadua bari aya deuh anu ngalangkung tetep dina acara Kamotekaran ti urang Sunda kanggo balarea.
sadayana, urang lajengkeun kana segmen kadua. Tah ieu mah benten. Benten sareng segmen kahiji tadi mah aya gerakan Pancasila. Tah ayeuna mah debus nya. Masih ti padepokan Bangkit Pusaka nya. Insyaallah parantos siap-siap tadi dieu parantos katawis ku aki aya bedog oge aya jara tah ieu. Tapi sacacana punten anu di bumi nya teu kenging ditiru kumargi ieu mah kedah ku ahlina nya mangga supados teu nyengkol kana waktos urang panggil wae aya Kang Rudy.
asa ngadeg-deg ya Kang Rudi akima. Ningali tadi digeresel gitunya. Mohon eta soca dicokel ku bedog. Aduh, eta Kang Rudi akih hayang tumaros ieu. Ieu teh tangtosnya aya latihan-latihan tertentu pantenya. Henteu sembarangan pantenya Kang Rudi. Tah, Kang Rudi akih hayang naros ieu. Ieu teh memang tahap belajarna memang aya waktos atawa tiasa ekstra gitu dah. Saleresna mah upami bade diajar kana ditinggal karuhun urang nyaeta dina seni budaya khususna dina debus janten di dieu aya tahapan-tahapan kanggo pembelajaran janten teu tiasa instan kitu ada tahapan-tahapanana diajar boh dina pernapasanana. Nu penting nama orang cing yakin ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu pangéntan. Salah sasejina mohon. Atuh nuhun Kang Rudi, tapi sateuacana kela Kang Rudi. Aki teh hayang naroskeun ka ieu aya bedognya. Tah itu aya jarak tadi aki ningali ditojoskeun ieu ka dieu yeuh. Eta emang karaosna kumaha ku Kang Rudi? Emang nyeri atawa nepi henteu kitu tah. Ai Kang Rudi nu nojosna naha aki nu nyerina kitu tah. Kalaresan di dieu pangéntan nya. Aya golok atawa nepi bedog. Ieu teh ngandung sirip sareng siloka. Anu mana ieu bedog teh aya anu langkung seukeut batan bedog. Bedog pakarangan, pakakas eta tiasa ku urang di ulinkeun atawa napi dipaenkeun. Pan ulah sakadek-kadekna, ulah sateuk-teuk-teuk-teukna, lamun lain kadekeun sareng teuk-teukeunanna kitu panginten. Aduh, mohon Kang Rudi nya. Tadi saru Kang Rudi aya anu langkung seukeutnya eta pangitan anu tadi dikeureutkeun ku Kang Rudi benya. Eta anu langkung seukeutna urang harus dijagi benya, kedah dijagi ku urang. Aduh, alhamdulillah Kang Rudi aki ngaraos leueus ieu direncangan Kang Rudi salasa wios pemain debus betulnya terus tebilek deui Kang Rudi aki sering ningali di TV-TV eta ayeuna temenak sareng aki alhamdulillahnya. Mohon aki teh asa bunga hayang dipoto kayaknya Kang Rudi. Tapi ulah digorok aki. Da aki mah sieun. Da Kang Rudi hatur nuhun pisan sateuacana Kang Rudi lungsur. Kang Rudi bari aya heula anu ngalangkung. Mohon. Tah aya anu ngalangkung Kang Rudi di dieu tuh. Tah palagi sadayana ulah ka mana-mana tetep dina kamotekaran. Ti urang Sunda, kanggo balarea. Urang lajengkeun deui kana si pensel ajengna tadi parantos disaksieni ku sadayana tadi mah aya debus tah ayeuna mah panginten lamun ceuk kasana mah naon ijennya ai ijen teh naon geulis duel oh mohon dina wengi ieu mah araneh sanes araneh datos kabiasaan penya tadi aya debus oge padungdung tah ayeuna mah duel nya duel teh meureun naon garelut atuh kumaha sih. Aduh, pala laur ieu. Supados senyakeulang ngawaktos, urang panggil waya aya Neng Cici sareng Neng Piona. Mangga. Alah. Ini Cici ya namanya. Hah? Tah kitu. Ada sapa heureuyan ieu apalah. Neng Piona, ayeuna teh bade tarung, bade duel atawa bade kumaha? Hah? Ijen. Ijen. Iya, ijen teh tarung gitu. Berkelahi. Tapi siap berkelahi di sini. Oke, siap. Neng Cici udah siap? Udah. Mangga palawan di sadayana urang saksini. Neng Piona sareng Neng Cici. Bro. Thank you.
pisan. Bagus. Ngerti Sunda? Oh enggak, pantesannya melotot ke aki gitu. Fiona. Tadi gerakan tadi itu tuh udah betul-betul paham atau latihan? Udah paham. Paham. Oh, paham. Neng Cici. Cici apa itu bertarung tadi? Kelihatannya agak nafsu gitu tah. Eh nafsu teh naon sih? Marah ya. Agak marah kelihatannya. Seperti gimana itu? Seperti gimana tadi gerakannya? Ya gitu. Hah? Ya gitu. Simpel ya gitu. Jadi gini, tadi kan gerakan tarung ya. Itu emang ada di apa di pelajarannya atau seperti apa? Gerakan-gerakannya yang tadi. Ada mungkin ya. Oh, itu berapa berapa gerakan yang tadi? Ada berapa gerakan coba? 10 gerakan hebat tadi, ada yang dibanting. Neng Cici tadi Aki lihat dibanting ke sana. Fiona dibanting ke sini, itu enggak sakit? Hah? Enggak terlalu. Enggak terlalu. Oh, kumaha mau dibobotkeun ku Aki kitukeun tah. Tapi ieu kabayang palawan ki sadayana nya upami gaduh ka bogoh ieu. Ieu teh kaop ditewel kitu cek. Wah, hebat. Neng Cici ditewel krok. Aya bahan kitu juga namanya. Nah, palawan ki sadayana anu di bumi sewang-sewangan anu kene manco di AKTV, tak ieu salah sawios meskipun bukan kelahiran asli Sunda ya. Darah mana? Sunda tapi campuran. Campuran sama di mana? Sama Lampung. Oh, hebat. Mamah, bapak atau dari Lampung? Bapak. Ibu dari? Nah, ini Padepokan ini dari mana alamatnya? Alamatnya di mana ini? Ayo. Cilebak. Cilebak. Eta bisa nyebut Cilebak. Cilebak teh orang bahasa Sunda eta teh. Ya udah berapa lama nih di Pagurun? 4 tahun. Wah, hebat, sampai bisa berkelahi kayak tadi ya. Tapi kade ujung bebaturan ulah si sigeung nya, ulah teu kaop. Wah, ieu mah jigana teu kaurem boga HP nya. Hai tet, bebeutkeun. Kalau ke orang tua minta makan seperti gimana? Seperti gitu tuh mah. Mak. Enggak. Biasa aja tapi minta makan. Minta makan. Enggak pakai gerakan, enggak. Oh, ini melotot atuh. Ya palawan ki sadayana tangtosna urang sadayana ngaraos leueus kumargi sanes orang Sunda wae peranakan tapi di Lampung oge tiasa ngibing pencaksilat nya. Cobi ka urang Lampung geuna. Lah. Lahirnya di sini atau di Lampung? Di sini. Di sini. Oh, kalau Bapak udah lama di sini? Ya. Oh, aslinya orang mana Bapak? Di sininya di mana? Cimahi. Cimahi. Atuh aya nu ngabejaan Cimahi. Jika nu teu apa ka bapak. Di Cimahi, tapi tetap ya eksis ya. Aki didoain semoga Neng Cici oge Neng Fiona sukses dalam berkarya. Amin. Tapi lagi sadayana satu acara ngalajengkeun segmen anu pamungkas oge anu terakhir panginten. Ulah wak ka mana-mana sakadapan bari aya nu ngalangkung tadi handap di dieu mangga ditinggali di handap di dieu tetep dina acara Kamotekaran ti urang Sunda keur balarea. Sadayana anu masih keneh manco di AKTV di TV sewang-sewangan tadi Aki asa ngadeg-deg ieu segmen anu katilu mah nya aya nu gelut terus tadi aya nu debus tadi nu debus tadi teh aya nu naon tadi teh dicolok teh kumaha ditojos orang Sunda mah ka mana we nya dicolok ieu tojos sarua mah nya
terus digoroknya. Tah biasana akang-akang upami ningalikeun atraksi debus teh sok geumpeur atawa kumaha? Terus biasa tah tapi. Terus biasanya nya tapi ulah daek ka tukang kenang galak ka awewena cecabok we terus. Palogi sadayana urang ngajengkeun kana segmen anu terakhir nya eta urang gupay heula para pelaku anu tadi debus oge anu ijen oge anu padungdung mangga urang gupay heula ku aki sadayana mangga aya Kang Rudi oge Neng Nopi Cek Bilang mangga kaluhur sadayana. Kang Rudi, aki tadi tadinya ngaraos leueus asa bangga kitu nya. Aya salah sahiji naon pelaku pantenya pelaku atau kumaha eta teh? Pelaku oge nya mohon aya teureuh anu ti Lampung tapi resep kana pencaksilat. Ngamumule cenah nya pangitan ramana nya Kang Rudi ti ramana ti Lampung. Tah Kang Rudi, sacana aki pamitan aki teh hoyong uninga heula ye. Kang Rudi salah sawios aya aki mangges teu bireuk nya aya Kang Rudi mah. Sabenerna mah bosen aya Kang Rudi mah di TV ningali, kita tadi di YouTube ningali, tah ayeuna mah pagege-gege kieu. Ya alhamdulillah geuningan kasep kitu. Aslina. Hah? Pamuh babaga kitu. Aya saingan ka deui. Upami hiji-hijina Kang Rudi nu kasep nya. Kang Rudi urang ngajengkeun. Ieu teh paguron atawa napi padepokan naon Kang Rudi? Ieu teh panginten padepokan Bangkit Pusaka. Bangkit Pusaka. Mohon asal muasalna Bangkit Pusaka nyaeta lahir ti Mawar Pusaka. Oh eta teh. Oh. Lahir ti Mawar Pusaka. Ti Mawar Pusaka. Mohon. Berarti sa ieu keneh bener saampar bener. Saampar keneh satu turunan. Oke, upami Mawar Pusaka ya. Mawar Pusaka di pupuhuan ku saha? Mawar Pusaka di pupuhan ku Abah Edet. Abah Edet. Mohon. Upami Bangkit Pusaka nyaeta ku Bapak Oman. Bapak Oman. Mohon. Alhamdulillah, tapi anjeunna pangcen aya wagelan nya teu tiasa dongkap ngaluhuan ieu acara. Atas tapi mudah-mudahan urang sadayana anu resep ngamule seni sareng budaya mudah-mudahan oke ka para pini sepuhna atuh nya Kang Rudi nya sing sarehat sing semangat ngadidik tah hiji deui Kang Rudi cenah hiji deui da seueur kan taruskeun ke ieu teh ti kawit kelas sabaraha wae tah upami ngadidik cik bocoran ai ngawit mah panginten ti yuswa upami bade pencak silat panginten nya leres bibingan pencak silat tiasa di yuswa 5 tahun langkung. Oh 5 tahun terus biasa? Terus biasa 5 tahun ge mohon. Upami namanya borojol tah? Tiasa eta? Upami borojol ge kan saatosna borojol oa teh. Oa. Langsung ngagoak langsung ngajurali eta pandangan teh. Kira ai oa teh pan anu kikituan tapi mah. Sanes. Oh. Nangis teh janten upami pas ngagoak. Oh ngagoak. Hebatnya resepnya Kang Rudi. Kang Rudi hoyong uninga ieu teh saha? Hiji-hijina nami-namina teh ieu teh. Tah ieu panginten anu pambeget hiji. Oh iya pamegat iya teh? Pamegat. Oh paingan kasih. Pamegat mohon. Iya namina wastana mina Bilal. Bilal. Mohon anu kedua panginten Neng Ines. Neng Ines. Anu katilu Neng Cici. Neng Cici. Anu kaopat Neng Fiona. Neng Fiona. Tah. Itu Neng Silpi. Oh Neng Silpi. Semua ngadalekan wae ka aki itu juga nukuhulun atuh. Alhamdulillah Kang Rudi hatur nuhun pisan. Aras. Kumargi panginten aki teh sono ma sono ianya. Hoyong nampilkeun deui Kang Rudi debus. Ti ayeuna nepikeun ka taun hareup di dieu we Kang Rudi teh debus. Amin. Tapi jalanan waktu satunya kapan? Palawagi sadayana anu di mana wae ayana. Anu masih kene manco dina acara kamotekaran. Ti urang Sunda keur bararea. Tah. Kang Rudi hatur nuhun pisan pangeutan aki sejak pamitan mudah-mudahan tepang deui dina waktos oge dina wengi anu sami. Amin. Pangeutan saeuteu acana ditutup pangeutan aya ibingan saljeuna tapi kumaha? Pangeutan ke dipungkas ku padungdung pangeutan. Dipungkas ku padungdung. Anu bade dieutakeun ku saha? Ku Neng Silpi. Ha ku Neng Silpi. Palawagi sadayana hatur nuhun ka sadayana antos palantos manco dina acara kamotekaran ti urang Sunda kamo barea der abung.